Mang, WC kosong. Kosong, kosong, sok, sok. Eta mah. Aduh. Ya, Mang. Ya, Mang. Ayo, ayo, ayo. Oh. Sami-sami. Sepi pisan ieu teh euy. Hehehehe. Mayar lah, mayar, mayar. Engke we engke Mang, urang ye teu kuat ieu mules pisan urang hayang pisan modol Mang. Heeh, heeh, atuh sok tah geura modol, sing loba modol lah. Heeh Mang, Mang, aduh aing geus teu kuat pisan Mang. Heeh, sok bro, geura modol. Aya tah dua cenah euy konsumen. Gila pisan nu modol teh. Mang, sabaraha ieu Mang? Aya hargana mah tergantung eta modol wungkul jeung kiihna atau jeung kitu teh henteu. Abi mah modol wungkul Mang. Lah, mah nya modol wungkul. Ya aya nu modol mah sok jeung nu kiihna. Teu afdol aya modol teu kiih mah. Heeh Mang, aing nu kiihna Mang. Ah, kitu ngaku tong ngawadul. Oh iya sabaraha? Geus ayeuna mah ada diskon 1000 modol, 1000 deui kiih jadi 2000 bae dia. Heeh, heeh. Kamu minyak resek kitu atuh, wadahna eta. Nah, penting aya duitan.